ngambek we nu aya masjid wakaf bapak aing di aki aing kita kan aing geus wakaf di aki aing jadi ria kan sebut-sebut imamna bapak aing golonganna amang aing aduh masjid pake molot aing nu salat saha musuh aing sampai-sampai dianggap jalma anu abring-abringan huruj dianggap rek ngaruksak negara, dianggap rek ngaruksak agama. Oke, orang dia terjebak di dalam naon nu disebut mudah mencurigai orang. Anu disebutkeun kan nah hadis mah alaikum bil giyaroh, wajib waspada lain curiga. Curiga mah karena suudon kali itu kan giroh waspada. Kalau waspada harus waspada mah kedah ngaranna meureun waspada mah cemburu kalau ada orang lain ingin merusak agama, cemburu kalau ada orang lain ingin merusak negara, cemburu halus, tapi curiga nggak boleh. Curiga itu karena suudon kali itu efeknya gitu ngambek we nu aya masjid wakaf bapak aing di aki aing kita kan aing geus wakaf di aki aing jadi ria kan sebut-sebut imamna bapak aing golonganna amang aing aing nu salat saha musuh aing atuh jang naon nyeun masjid kan ari masjid teh baitul mukminin kan mitos jantan mah kan baitul mukminin rumahnya orang-orang beriman. Ya kalau sudah jadi masjid itu sudah jadi milik Allah, sudah jadi milik orang mukmin. Ari nu iman ek asup ka imah sorangan kudu bebeja, kudu izin. Bapak gardu bumi masing-masing kan, uih ngaos di dieu apa kudu izin? Pak RT izinnya mari lebat ke bumi abdi, moal. Nggak perlu. Kenapa? Ini rumah saya. Nah, masjid itu namanya Baitul Mukminin, rumahnya orang beriman. Kalau sudah jadi rumah orang beriman, siapapun yang beriman masuk masjid dimanapun itu adalah rumahnya sendiri, nggak perlu izin. Ngan ulah kena rumah sendiri, aya jam dibawa, aya kotak amal dibanyut, eta mah bangsat lain mukminin nu kitu mah. Mukmin mah udah pulang paling segala kumaha. Saya nama masjidnya ulah dikunci, terbuka 24 jam. Banyak Alfamart, Indomaret ke bisaeun 24 jam buka. Banyak masjid dikunci. Jam 8 geus tiasa ke masjid dikunci poroe. Ek jalan ka Allah nepi ka dibatasi. Jalan karena dunia 24 jam tutup bentak. Oh cuna ada anu nungguanana di Alfamart atak naon tungguan masjid. Sok di sip aya sip malam sip siang. Bensin ge bisaeun siap mal 24 jam tuh. Bakosim kuateun 24 jam teu peureum-peureum eta pom bensin. Baca kan ukur neangan dunia itu teh. Banyak neangan ridho Allah make kudu dibates. Terus kedah keluar cenah balik dikunci masjid. Emutan cek abdi mah termasuk berlebihan lah, dolim lah. Sieun cenah ayeuna maok alat-alat tuh kunci lomarina, kunci kamar sound system. Mentak tungguan. Da cenah ari Alfamart puguh nungguanana atau kunaon masih teu puguh nungguanana. Bioskop ke di luar negeri mah 24 jam. Kunaon masjid teu 24 jam. Tingemutan. Nah kunaon masjid teu bisa 24 jam. Akhirnya anak-anak Islam ulin di masjid dikunci, ulin di Alfamart. Ulin di Indomaret, ulin di jalan-jalan. Ya kemunduran cek abdi mah dalam Islam, kemunduran. Da bapak-bapak nu ayeuna sarepu kunaon bertah di masjid
bab tibu budak eueuh deui pangulinan iwal ti masjid. Mohon lain Pak, tibu budak ulin di masjid kadang-kadang rek layar tancap ke sarena di masjid, mangkat lalajo film di masjid, balik lalajo ke masjid, sarena teh di masjid, matak nepi ka sakumaha baongna ge tetep wawuheun jeung masjid. Nah itulah rahasiana kunaon ajengan kapungkur tara ngonci masjid, tara ngambek lamun hudang subuh ajengan rek ka masjid salare keneh bari dihudang-hudangkeun sabab bisi jelema teu betaheun di masjid. Ari ustad ayeuna kan kalaritu budak gandeng ek berjamaah diusir, balik ya garandeng di masjid. Kunaon diusir Kang? Aing rek salat ge teu husu, nyalahkeun ka saha? Ka budak. Budak baralik antukna mah ulin di Alfa, ulin di Indo, ulin di warnet. Nu salat di masjid anger teu husu. Da husu mah lain ku sabab budak jeung heureuy jeung teu heureuy. Anger hatena goreng mah meusing eueuh budak ge anger. Teu husu da ngalamun. Handak punten. Yuk urang dirobah pola pikir. Ulah hanya karena alasan jam dinding sehingga jam merek sholat teu bisa asup ka masjid. Ulah karena alasan kortak amal anu eusina ukur recehan nepi ka orang ek itikaf teu bisa di masjid, sehingga bersifat teh mencurigai setiap orang yang masuk masjid. Bisi nyokot kotak amal hanya karena kotak amal yang isinya recehan nepi ka jelema rek sujud ka Allah teu bisa, jelema rek itikaf teu bisa, hanya karena curiga bisi nyokot jam dinding orang teu bisa masuk rek ngayakeun ibadah ka Allah. Yuk kita rubah bagaimana supaya manusia tetap bisa aktivitas dengan Tuhannya jeung Allah di masjid teu kahalangan ku sabab dunya nu teu sabaraha.